Wa minhum man khasafna bihil ardo. Aya deui nu ku Allah dihukum dikirim bencana dengan cara dilalapkeun kana jero taneuh, ditelan bumi seperti anu menimpa sa? Pak Korun bukan Lapindo. Diurang man. Eta geus kalau baca nama khosabna bihil ardo. Khosabna bihil ardo teh dituruban ku taneuh. Sapertos ayeuna seueur longsor, bumi katuruban ku taneuh teh eta ge khosabna bihil ardo, ditutup dengan tanah. Dan umat zaman baheula mah nu terkenal teh Korun. Aya di Quran eta mah. Di surat Al-Qasas misalnya disebutkan fakhasabna bihi wa bidarihil ardo. Korun jeung harta kekayaanana jeung istanana ditelan bumi, dilelepkeun kana jero tanah. Korun terkenal naonna? Beunghar. Jelema beunghar. Ya, Ibu, Korun teh eta teh tokoh umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa mah aya 3 tokoh nu terkenal, hiji Firaun, 2 Korun, 3 Haman. Masing-masing diberi kelebihan. Korun mah diberi kelebihanana teh harta kekayaan yang melimpah, menjadi konglomerat, manusia super beunghar, super kaya, sekaligus super bahil. Nu kadua Firaun eta mah diberi kelebihan dalam bentuk kekuasaan yang tidak terbatas, diktator, otoriter. Nu katilu Haman, ieu mah diberi kelebihan ilmu pengetahuan. Tiluanana ge dihukum ku Allah dengan hukuman yang berbeda akibat membangkang terhadap dakwah Nabi Musa alaihissalam. Ibu, Korun mah terkenal kaya raya, beunghar, ngan hanyakal, bahil, pelit, kikir, cedit, keket mengkene, merepet jahe, ceyut apu, tara mere gehese, pahit, pahang, kumet, ngeupel, kesed, cepel. Yahudi lah pokoknya mah. Musim kuring kantor dituliskan eta gelar kudu koret aya 15 mah. Biji kurang nyeun deui. Kunaon pangna Korun bahil? Sabab cara ngalakna bukan dengan cara yang halal. Sesuai sareng kasauran Imam Al-Ghazali ama abal malu ayakhruja illa min haitsu ata. Harta mah moadaikeun keluar angin ti mana jolna. Lamun tina halal usahana teh babari teh kana kasolehan teh. Kana zakat, infak, sedekah, wakaf kana amal soleh babari. Tapi lamun tina haram, menang korupsi, menang maling, menang ngarentenkeun, ka dituna teh kana haram deui we, kana ngadu, kana lacur, kana mabok gitu. Lumayan disebut jalma bahil dina ajaran Islam mah sanes jalma nu tara kaluar duitna. Tapi disebut bahil dina ajaran Islam mah jalma anu hartana hese dipake dina kasolehan. Anu jelas mah teu aya orang tua muslim nu hoyong kagungan putra jiga Korun. Da buktosna teu ayanya orang muslim merengaran ka budakna teh Cep Korun. Tim kuring gak jadi guru, tak jadi ustad, terus lami bu. Murid terus ribuan asana mah. Can pernah asana dina daftar murid aya ngaran murid ngarana Cep Korun. Sepakat. Orang tua muslim teh teu kabita lah, nya ge beunghar ari koret jiga Korun mah. Anu hanya ka teh kieu. Ari ngaran Korun teu aya itu, tapi anu kopet jiga Korun tah gitu. Ari ngaranna teu dipake, ari kalakuanana diturutan.
Di urang aya teu nu beunghar tapi koret 3 korun. Teu nya. Aya teh cirina jalma koret. Jalma beunghar koret aya teu? Aya jalma sangsara koret mah mau bikeunana eta teh. Jalma beunghar bari koret cirina aya. Naon tara barang bere we. Terus jalma beunghar bari koretna katinggalina teh tara make baju alus. Gerasa katinggalikeun lah. Cara biasana lamun geus koret ka batur, koret kana diri. Dirina sorangan mau make baju alus lain teu boga. Loba baju nama dina lomari we cenah tunggu. Dan nek dipake teh lebar. Padahal cek Rasulullah pan innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, Allah senang kana indah. Ai kagungan anggoan saya mah ange we. Tong malah sida tunggu lomari we. Mata kusim kuring sok dianjurkeun punten jeung anu baleunghar bisa disebut koret, tong make baju butut. Tapi aya nu protes kusim kuring, Pak. Wah, cenah ustad kapan hirup teh kudu sederhana. Da sederhana teh lain kudu rudin siga kitu teh. Ari aya mah ange we, da tadi cek Nabi pan Allah itu indah, Allah senang kana indah-indah. Hari ieu cenah anu butut baju dikamanakeun. Muni bingung mikiran baju butut. Cek sim kuring teh bikeun kanu miskin. Waktu protes deui we. Cenah cek ustad ari barang bere kanu miskin kudu nu alus. Cek sim kuring teh, alah boro-boro mikeun nu alus nu butut wae dipapake. Bo, koron dilelepkeun di pinggiran kota Kairo di Mesir. Aya sebuah danau kecil dekat gurun. Caina teu pernah taat. Padahal saket gurun. Orang Mesir seueur anu percaya didinya korun baheula dilelepkeun. Di mana, Bu? Di mana? Di Kairo, di Mesir. Di Kairo, di Mesir, korun teh dilelepkeunana. Matak aneh bareta urang pernah boga menteri agama ngorehan harta korun di Bogor. Dia teu kapanggih. Atuh teh nyambung pisan gara di korun dilelepkeun di Kairo, di korehan di Bogor, pantes teu kapanggih. Wa minhum man agrokna, aya nu ku kami dihukum dikirim bencana dalam bentuk dilelepkeun dina banjir ku cai. Sapertos anu menimpa kaum Nabi Nuh alaihissalam. Kaum Nabi Nuh teh pan dipasian umur 1000 tahun kurang 50. Dumasar kana bunyi surat Al-Ankabut 14. Al-Fasannah illa khamsina aman 1000 kurang 50 850 tahun. Bu hayang teh Bu dipasian umur panjang gitu tak 850 tahun. Kan? Cenah yang panjang umur panjang teuing jigana teh 850 tahun mah. Komo lamun emut kana isyarat Gusti Allah, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Sajama nu dibere umur panjang bakal dibalikeun deui kana penciptaan semula. Bakal siga orok deui ari panjang umur teh. Geuning waktu urang lahir, gubrag ompong sararea ge. Aya teh gubrag tos huntuan. Rangeteng huntu moal aya da sieun indungna ge. Pasti ada umur panjang jadi aki-aki jadi nini da balik deui pan waos teh bersih. Hiji acan ompong deui we. Ngan bedana teh ari orok ompong mah lucu. Ari aki-aki ompong mah lucu oge tapi kita
Ting ibu-ibu pada milih mana? Mending ponok umur soleh, mending panjang umur doraka? Panjang umur soleh. Eta patarasan pisaha eta. Di perbatasan antara Jordania sareng Israel aya sebuah lembah namina teh Jordan Valley, lembah Jordan. Kedalaman lembah itu kirang langkung 400 meter di bawah permukaan air laut. Dalam sekali. Tim kuring alhamdulillah kantos 3 kali ke lembah Jordan. Orang-orang Jordania banyak yang percaya didinya baheula kaum Nabi Nuh alaihissalam dikerebekeun. Margi di atas bukit ada sebuah makam yang dipercaya sebagai makam Nabi Nuh alaihissalam. Kade Pak, banjir Nabi Nuh ulah dibayangkeun siga banjir Jakarta. Eta mah banjir Cilencang. Dina surat Hud digambarkeun wahia tajri bihim, parahu Nabi Nuh nyanak umatna sareng Nabi Nuh fi maujin di atas ombak kal jibal setinggi-tinggi gunung. Wah, ombak setinggi gunung. Sim kuring ngabandungan radio El Sinta muningakeun laporan cuaca dari BMG, Badan Meteorologi dan Geofisika, ngeunaan hujan, ngeunaan angin, ngeunaan ombak. Ombak tertinggi di Indonesia teh cenah ayana di Laut Natuna sareng di Selat Karimata. Eta mah selat geus eueuh irungan, geus eueuh ceulian, Karimata. Sabaraha jangkungna ombak teh 5 meter. Teh sim kuring dina pikiran gede kana ombak Kanjeng Nabi Nuh. Dilalapkeun di cai. Akibat naon? Bangkang. Di dawahan sakitu lilana teu ngagugu. Nabi Nuh teh ibu diangkat rasul cek ahli sejarah mah yuswa 480 tahun. 480 tahun teh namanya jadi nabi. Jadi dakwahna Nabi Nuh teh 470 tahun. Tapi cek Quran surat Hud wa ma amana ma'ahu illa qalil. Henteu iman ka Nabi Nuh angingan saeutik. Menang dakwah 470 tahun teh menang pengikut saparahu. Istrina teu iman. Putrana baong hiji saha cing Bu? Kan'an. Seberiji gitu putra Nabi Nuh teh? Bu, putra Nabi Nuh seberiji? Dari anak artis apa? Imarajeun apal hiji nu baong na deui. Tapi memang budak baong mah terkenal. Putra Nabi Nuh teh 4, Bu. Nu kahiji Kan'an, nu kadua Ham, hak asasi manusia. Nu kadua Sam, SAM, Sidik Amin. Nah. Nu katilu Yapis, nu kaopat Yapis. Dikerebekeun di cai. Nu matak sim kuring mah terlalu leutik hate. Lamun dakwah hasilna cacan menggembirakan berat memang. Mun sim kuring di ulam ceramah nu hadir ngan saeutik terlalu leutik hate. Ingat ka Nabi Nuh 470 tahun menang saparahu. Urang mah ieu nu hadir loba menang sararea ieu teh. Dua anu dikerebekeun di cai saha? Fir'aun Nabi Musa ngaranna teh Fir'aun Ramses kedua. Ayeuna aya keneh mumina jenazahna ngagoler keneh di museum Parao di tengah kota Kairo. Bili seperti canten mangga geus kali-kali ziarah ka ditu ulah ka Cirebon wae.
Gimana jenjara dengan ke Cirebon jeung ka Pamijahan. Tadi itu ningali Firaun, ngara ingat gitu. Nah, Ustaz, nah Firaun bet aya di museum pan dikerebekeun di cai. Di tengah kota Kairo aya museum 2 lantai. Disebut teh Museum Firaun. Dirinya dipajang segala macam harta kekayaan Firaun Mesir anu kenging nyempelkeun tina piramid-piramid. Tupi nama Firaun mah raja teh lamun paeh harta kekayaanna teh dibawa ke kuburan sadayana. Jadi raja anyar mah kudu kumpul deui we gitu. Daya warisan. Rupang seueurna teh harta kekayaan Firaun Tut-ah-Amon II. Firaun berumur 12 tahun. Tapi hartana panglobana. Da eta di pinggiran kota Kairo di aya nu disebut daerah Giza aya piramid 3. Hiji tiasa dilebetan ku urang. Wisatawan bisa masuk. Mung lorongna pendek jadi kerah dongko. Jika dilebet teh aya lorong-lorong aya kamar-kamar. Salah satunya aya kamar tilas nyimpen jenazah Firaun. Itu gede memang kamar nama sekitar 4 kali 4 meter, tapi tutup kamarnya teh batu weh hiji. Di cenah mah beratna eta batu teh sekitar 40 ton. Teu kabayang eta kumaha baheula ngangkatna gitu tah. Pak, di museum itu dipajang segala macam kekayaan dari mulai alat dapur, alat kamar, terus kursi tamu, kursi kerajaan, alat perang. Terus segala macam lah. Terus aya ruangan kirang langkung 8 kali 10 meter. Dirinya disimpan aya 11 mumi Firaun Mesir. Salah satunya teh aya mumi Firaun Nabi Musa ngaranna teh Ramses II anu dilalapkeun di cai teh. Sim kuring ge ngawitan pertama lah ningal mumi teh tahun 87. Harita karosan aya undangan di Presiden Muammar Gaddafi dari Libya menghadiri Muktamar lil Qiyadah al-Islamiyah al-Alamiyah, muktamar pertemuan para pemimpin pergerakan Islam internasional. Tim kuring berlimah harita teh sareng pimpinan ormas di Muhammadiyah, di NU, di Majelis Ulama, di Al-Irsyad. Wangsulna nusana sama teman-teman melalui Belanda, mulihna teh sim kuring mah minta diri rut perjalanannya melalui Mesir. Ngawitan harita hayang ngalongok Firaun. Kabayang teh bu begitu bade lebet ka museum teh, kabayang teh Firaun teh pasti jangkung gede gitu teh. Sabab terkenal super baong. Karena sim kuring satu acana kantos ningali makam Kanjeng Nabi Musa di pinggiran kota Jericho di Palestina. Makam Nabi Musa 2,5 meter. Jadi bayangan oge Firaun itu pasti jangkungna teh 2 meter gitu tah. Nah begitu bus ditinggalian ngaran Firaun hiji-hiji. Ieu Ramses kedua penek pecekrek mewetan meureun malum tos ribuan tahun. Di jengkalan ke sim kuring teh ngan 8 jengkal. Sim kuring onaman ya 8 jengkal bu tah. Firaun teh sempat beheung meureun. Atarapi bapak-bapak we engke tos ngaos ka jengkalan awas. Lamun 8 jengkal tah sarua. Sarua teh jangkungna. Cek ibu-ibu teh, "Ustaz, kapan dilalapkeun di cai nah aya di museum?" Memang pamimaos Bible, kitab suci orang Kristen, aya keterangan Firaun dikerebekeun di cai. And the children of Israel walked upon the dry land in the midst of the sea, and the water were a wall unto them on the right hand and on the left. Thus Allah said Israel saw the Egyptian dead upon the seashore. Naon cenah bu? Sugan molohok dengar toh. And the children of Israel, dan Bani Israel, waktu laut dibelah dengan tongkat mukjizat itu,
Walk upon the dry land. Lempang teh sanes dina letak. Panu pami balong dibedahkeun handapna letak. Laut dibelah tina jadi jalan oke pasti letak. Tapi henteu ieu mah on the dry land. Lempang teh dina taneuh garing. And the water wall, sementara air menjadi dinding on the right hand and on the left, di kanan dan kiri. Thus Allah save Israel, lajeng Allah nyalametkeun Bani Israel ke seberang di bawah pimpinan Nabi Musa. So mereka melihat di Egyptian, orang-orang Mesir di bawah komandan Fir'aun dead, mati upon the seashore, di tengah laut. Di bawah mah kadinya. Quran numere beja lebih jauh, lebih jelas. Dina Quran mah di surat Yusuf sekitar ayat 90. Begitu Fir'aun dikerebekeun modar, Allah lajeng berfirman, cek Allah teh kieu, fal yauma nunajjika bi badanika. Poe ieu Fir'aun awak maneh ku kami bakal disalametkeun. Kangen naon Gusti Allah nyalametkeun awak Fir'aun, litakuna liman khalfaka ayatan, supaya awak maneh jadi bukti keur jama-jama nu datang saenggeus maneh. Jadi rupina mah ari anak buah Fir'aun mah tentarana dilelepkeun paeh terus jadi bangsa binatang laut. Fir'aun mah rupina dialungkeun ku ombak ka daratan. Rakyatna dipulung, lajeng diawetkeun. Sim kuring maca di museum keterangan kumaha cara ngawetkeun awak Fir'aun baheula teh. Ti antawisna diserangkeun dadana sareng beuteungna dibedea, dibelah terus dikaluarkeun eusina. Sirahna dipolongoan, polona dikaluarkeun. Lajeng dina wadah anu berbeda dikeum, direndam. Dina cai garam, air garam, dina uyah. Dicampur sareng ramuan Mesir. Sanes ramuan Madura. Salami sabaraha lila 3 bulan dikeumana teh. Pas kitu dilebetkeun deui, dibulan dengan kain. Awet Pak, ribuan tahun. Jadi mumi Fir'aun teh eta teh sabenerna nama asinan Fir'aun. Asinan Fir'aun. Ari sim kuring mah menarik mah sabenerna nama cerita Al-Qur'an teh. Quran ngabejakeun yen Fir'aun anu paeh dilelepkeun ku Allah dicai sabaraha taun ka tukang. Fir'aun teh dilelepkeun teh kirang langkung tahun 1300 sebelum Masehi. Quran turun pada abad ke-7 Masehi. Jadi Quran nyaritakeun peristiwa 2000 tahun yang lalu. 20 abad yang lalu. Yang awak Fir'aun teh aya keneh cek Quran teh. Bari waktu Quran nyebatkeun aya keneh teh can kapenak di mana? Otak manusia hese narima. Manya jelema geus paeh 2000 tahun ka tukang aya keneh. Jami maot sabulan oge awakna hancur. Ieu 2000 tahun manya aya keneh. Bari waktu Quran ngalalakeun can kapenak. Dan namai kapenakna ge tanggal genep Juli tahun 1870 Ayat tulisan yang berjudul The Historian History of the World yang menceritakan bagaimana proses kapenakna awak Fir'aun Nabi Musa di sebuah piramid yang sudah terkubur oleh tanah. Cobi we, kapenak tanggal genep Juli tahun 1870 Quran turun abad ke-7, berarti kurang lebih 11 abad setelah Quran bercerita namanya kapenak. Jadi waktu kapenak teh umur mumi Fir'aun teh tos kirang langkung 31 abad. Lamun Quran bukan wahyu Allah, susah membuktikan lalakon model kieu. Jelema geus paeh 2000 tahun ka tukang cek Quran aya keneh, susah ngabuktikeunana. Tapi karena Quran adalah wahyu Allah, terbukti di kemudian hari. Nu matak teu aya alasan keur urang untuk ragu terhadap Al-Quran.
umat Nabi Menukahiji tadi umat Nabi Lut, umat Nabi Su'eb, umat Nabi Soleh, umat Nabi Musa, umat Nabi Nuh, ku Allah sadayana ditimpa bencana akibat perbuatan dosa. Dukatah musibah bencana nu tumiba ka urang ka bangsa Indonesia teh penyebabna teh kesalahan atau dosa ieu teh. Siga nama kemungkinan anak dua-duanya. Dan anu pasti macet Allah wa ma kana Allahu liyadlimahum. Allah ngirim bencana ka manusia teh lain disebabkan Allah sejak berbuat dolim ka manusia. Walakin kanu anfusahum yadlimun. Tapi disebabkan lantaran manusia sorangan anu darolim. Bongan we manusia berbuat dosa. Tapi puntennya para wargi, para ihwatul iman, upami aya bencana tumiba di hiji daerah, panuhun teh urang ulah memponis, ulah menjustifikasi. Di Karawang misalnya riuk aya gempa. Lu seueur jami mawat katinggang bangunan, ceuk urang Bandung teh wah pantes we Karawang marek dikirim bencana ge loba nu daroraka misalna. Tah bahasa model kitu teh ku emutan teu kedah kaluar. Sabab ari soal dosa mah boro-boro batur. Urang ge can karuhan. Cing simkuring main naros ka ibu-ibu. Bo, aya di bumi ibu-ibu pidorakaeun aya teu? Hah? Cing jujur bo. Deur, ini sami nya. Nya pidorakaeun mah di mana-mana ge aya. Eta we tas di masjid we. Tas salat subuh terus kuliah subuh. Terus keluar di masjid di buruan papendak sareng sobat geus lila teu papanggih ngobrol ngaler ngidul. Ai keur ngobrol teh ngomongkeun ka gorengan batur. Dosanya? Dosa. Padahal urang teh tas salat subuh, tas kuliah subuh, isu keneh di buruan masjid. Ieu aya nu ngajak doraka yang ngomongkeun ka gorengan batur. Didengekeun dosa teu didengekeun uing hayang nyaho. Batak nu ngomongkeun jebleh nu ngupingkeun rebing hiji tah dosa teh meunang turun di buruan masjid ka jalan. Nah tuh kakarake turun ka jalan kalarar teh istri geulis ngaliwat di baju tilu parapat taranjang. Karena bapak-bapak mah masalah kan? Aing ditempo itu dosa. Itu ditempo? Sana selebar, itu ditempo mah cilaka. Nah cilaka, pak itu ditempo mah kadupak. Aing daripada kadupak mending tempo ya. Dua. Tingalieun kupingkeuneun carioskeunun huapkeuneun pigaweun alalakrab sareng dosa. Kan emut kana hadis Nabi riwayat Imam Ahmad, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan ajjala lahul uqubah fid dunya." Namun Allah ngamaksad dek mere kahadean ka hiji jalma, ku Allah hukumanana di kontanan di dunia. Nya lamun aya di Bandung misalnya reg gempa berak urang kaasup kena jalma nu kena musibah tersebut. Namun urang jalma beriman, urang rajin beramal soleh, tapi terlibat dosa, anggap itu sebagai hukuman. Itu adalah Allah mau memberi kebaikan ke urang. Berarti urang insya Allah bebas dengan hukuman berat di akhirat. Tapi sawangsuna wa idza aradallahu bi 'abdin syarran. Namun Allah ngamaksa dik mereka gorengan ka hiji jalma. Kaffa anhumul adzab, ku Allah ditahan hukumanana teu dibikeun di dunia. Iraha teu dihukumna hatta yuwaffa bihi yaumil qiyamah, tapi engke hukumanana disekaliguskeun di akhirat. Bapak-bapak bade milih mana? Mending ditutut ayeuna, mending disekaliguskeun engke? Ini saya nu kabita dihukumannya secara dibagi beas. Sok aya teu da kieu Pak, Bo. Beda boga tatangga ngan geringan we awakna teh jeung usaha rugi we ceuk urang teh lah. Pantes si eta marek kitu ge doraka sih.
Padahal soal doraka mah boro-boro maneh na urang dican karuhan. Lamun eta jelema teh nya ge jalma soleh, jalma beriman, terus migawe dosa, terus ku Allah dicoba usaha rugi, awak kering. Terus sabar, insya Allah bakal jadi pengampura karena dosa. Malah Pak pun tendiri bapak-bapak imam bilih banyak. Teu pernah gering, teu pernah susah, teu pernah sedih. Kudu luak lieu teh. Moal kitu urang mah dihukumna engke disekalikeun. Atuh cenah urang Arab-Arab we hukuman teh ustad ngarah entong di akhirat mending di dieu we. Ulah di Arab-Arab mah kumajona we. Ieu mah sakali deui ulah memponis. Nu jelas mah tahan diri dari perbuatan dosa, terutama dosa besar, terutama dosa syirik. Itu mengundang turunnya bencana. Kedua, kesarengan melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Insyaallah itu akan menjadi obat mujarab untuk menahan turunnya berbagai macam bencana dan musibah yang lainnya. Menteri Agama nganjurkan zikir nasional atas jumaahan. Politis itu mah. Nah, nganjurkan zikir dengan sejumaah sekali. Waktu hoyong ijabah mah. Jaman lamun tas jumaahan nungkul mah ibu-ibu teu milu da kejumahan. Jaba ari rame-rame siga kitu mah da asana mah teu benak contona oge zikir bareng mah. Malah urang hariwang lamun migawe pagawean anu tadina dimaksudkan untuk menolak bencana malah jadi mengundang bencana. Lebih baik kita menahan diri dari perbuatan maksiat dan dosa. Nu kadua panginten urang sadaya ngiring ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi mungkar. Mudah-mudahan dengan cara seperti itu urang sadaya terhindar dari bencana malapetaka anu urang sadaya teu sangem nampina. Urang dipasihan digentos ku kamakmuran, kesejahteraan sareng kebahagiaan. Sakitu nu kapihatur aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi